Jadi arek kawin ira arek kawin. Minggu arep ieu. Minggu Sabtu ieu. Minggu Sabtu. Minggu Sabtu kumaha minggu Sabtu? Minggu Sabtu Senin Selasa. Hah? Rebo. Balik arek minggu Sabtu Senin Selasa rebo. Kumaha arek kawin teh poe naon atuh? Tinggalikeun atuh tinggalikeun tuh. Kar itu. Tinggali HP na ge. Pati bengkar kieu. Keur muriangan nya. Keur muriangan. Acan dicas meureunan. Jadi gitu jadi jadi pa jadi selingkuhan teh orang teh gitu. Selingkuh diselingkuhan aduh kumaha ta cerita nama mimpi jadi selingkuh teh ya jadi itu bisa pan jadi te bisa naon te bisa ngaceng apa kumaha tadi te bisa kebogohan orang teh bisa kebogoh orang kemaha itu ke orang lain Xiaomi lain HP kepanjangan HP naon Vivo oh Vivo Pok pena Vivo eh Vivo. Jadi kieunya. Sabaraha eta HP eta teh bit? 40 juta. Hah? 40 juta. Tah. Di mana bi teh? Di mana? Iya. Di mana? Ulin. Ulin ti? Ulin ka. Ti Ayang Lin. Ti Ayang. Lain. Di mana tuh? Sineng. Sineng. Neng ti Ayang meureunna. Naon atuh sebutanna Neng? Cipundeuy. Mana? Hah? Cipundeuy. Cipundeuy. Beres naon tuh Cipundeuy? Hah? Eta lagi nyokot motornya. Lagi nyokot motor. Motornya kenapa? Arek dijual. Oh, arek dijual motornya. Eta keur naon? SMS ti saha eta? Urang. Urang. Apa cenah? Huh? Apa cenah itu teh? Dia teh berkata apa itu? Eta si Ayang teh berkata apa? Neng teh. Hah? Tadi janjian Lin. Lin ini. Ulin ke mana? Ari bobogohan sok nanaonan wae. Bobogohan sok nanaonan wae. Nanaon. Kosok mesum tara. Kosok mesum tara. Asok. Asok. Alah. Nanaonan. Mesum teh nanaonan. Teh nanaon ya. Hah? Teh nanaon. Naon? Nanaonan mesum teh. Teh nanaonan. Macul gitu macul. Lain. Naon atuh? Nyiram pare. Naon teh? Oh mesum teh ngalap pare. Kembang yang nyiram kembang. Nyiram kemang. Kemang naon? Kemang mawar. Mawar. Oh jadi si Ayang teh dibere mawar gitu. Eta telepon angkat teh atuh. Eta sada oge. Angkat atuh angkat. Ayang meureunan. Keur eta naon teh? Kangen, kangen. Naon cen? Naon? Eta naon cek Ayang? Naon? Kak itu mau be? Jadi bisa kak itu ntar? Oh, kari eta di SMS. Oh, naon cen ah? Di SMS. Wah sibuk pisan. Bangun ker bisnis ya? Iya. Ku naon HP na dibengket nyeri sirah lin? Lain itu teh. Naon atuh? Oh HP na upan. Upan. Oh HP na hero. Lain atuh mah juga nu muriangan kitu aing mah dibalut. Kemarin teh HP na eueuh pan, teuri arek dibayar HP eta. Bungeun teuri dibayar, bungeun teuri awe eta. Aduh. Awe we mungeun dibayar. Heeh, yang HP meuteuh cenah arek dipiceun cenah yang meuteuh jual meuteuh deui HP na. Duh. Di mana meuli HP na? Di toko. Toko naon? Di Jaksa. Toko pupuk lin. Lain di Jaksa. Jaksa, Jaksa Penuntut Umum. Di tokona di Jaksa. Tokona Jaksa. Tokona. Toko naon toko teh? Toko HP. Oh, toko HP. Ai HP singkatanna naon deh? HP Xiaomi. HP maksudnya HP, iya mah HP singkatanna naon HP? HP Xiaomi. Lain Xiaomi lain HP kepanjangan HP naon? Vivo. Oh, Vivo. Pok pena Vivo eh Vivo. Jadi kieunya. Sabaraha eta HP eta teh bit? 40 juta. Hah? 40 juta? 4 juta. Oh, 4 juta. Arek dijual HP na teh aduh. Arek dijual arek meuli. Meuli arek dijual manehna na teh. Meuli arek dijual. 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 Arek meuli. Meuli deui pan arepen geus pejat apa na. Kunaon masang pejat teh pasialin? Jadi pasawa we duh. Aduh, parah we tanya yakin ini mah parah bener. Jadi gitu jadi pa jadi selingkuhan teh orang teh gitu. Selingkuh diselingkuhan aduh kumaha ta cerita nama mimpi jadi selingkuh teh ya jadi itu bisa pan tapi bisa naon tapi bisa ngaceng apa kumaha tadi itu bisa kebogohan orang teh bisa kebogoh orang kemaha itu ke orang kumaha mereka itu ya mah ngaceng meren lain teh bisa HP nyokot teh anggar gitu HP teh mayar oke 100 ribu 4 juta arek mayar kurang 100 ribu apa 4 juta 4 juta arek mayar 4 juta bogoh mana na arek dijuta bayar bayar HP na itu. Oh arek dipangmeulikeun HP AWT nu harga 4 juta. Sararangeuk bayaran aduh. Duitna aya teu? Teu boga duit urang. Teu boga duit. Aduh.
Nah orang tuh rek pangmalikan 4 juta itu bukan duit mah. Oh tuh buka-buka satu mah. Nginjem heula ka awewe duit na 4 juta ke pangmalikan. Ah kumaha lamun kitu. Kan motor kan kempes pan. Nah ineng jijikan karena motor kempes imah HP iya mah HP. HP kan dijual. Pan arek meuli deui tadi anu Xiaomi jeung Oppo geningan. Ini gara-gara ga awewe tuh. Gara-gara awewe rudetnya. Emang rudet kan da awewe mah bener. Jadi rudetan awewe gitu. Jadi arek-arek diputuskan itu. Arek diputuskan moal. Moal kunaon? Moal pina awewe dah. Da cintanya. Cinta pisan. Cinta pisan, cinta pisan. Kumaha ari cinta teh? Pokohan cinta. Esok ditanggep tara? Esok ditanggep tara? Tara. Ari cekolot awewe kumaha? Cekolot awewe kumaha? Eta. Non warga. Waragana. Oh, jadi arek kawin nira arek kawin? Hah? Oke, minggu. Minggu iraha ada minggu teh loba. Minggu arep ieu. Minggu Sabtu ieu. Minggu Sabtu. Minggu Sabtu kumaha minggu Sabtu? Minggu Sabtu Senin Selasa. Hah? Rebo. Balik arek minggu Sabtu Senin Selasa Rebo. Kumaha arek kawin teh poe naon atuh? Minggu. Ai Sabtu Senin Selasa Rebo. Rebo. Kali. Hah? Minggu arep ieu. Minggu arep ieu. Oh jadi minggu teh diharep gitu. Itu nu diharep mah nu mae pare geuningan. Nah, sibuk-sibuk teh eta HP teh. Tinggalikan atau tinggalikan tuh kali itu tinggali HP nage pati bengkar kia kermuriangannya kermuriangan acan dicas merenan iya lain ngomong-ngomong iya perkenalkan heula tuh ngarante saha Patia naon Patia si Patia. Hah? Patia. Patia naon aya papanjangna teu? Aya papanjangna. Naon papanjangna naon? Dani Patia. Dandi Patia. Oh, ai ngaran kabogo? Si Neng. Si Neng. Neng naon? Neng Sepia. Sepia juga salah on seven atuh ngaran Sepia. Neng Sepia. Eun aya laguna teh geuningan. Apal teu laguna? Apal nu mana sok atuh nyanyikeun heula. Atuh naon teh pesan-pesan ajang ayang naon? Kali itu ningalina kali itu tuh. Yang gitu. Yang aku padamu kepadamu yang kamu padaku tidak. Gitu. Kamu tipe tidak tak. Engke penting arek ngiluan moal. Mah. Ye turnamen. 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 Oh, turnamen. Apal turnamen? Apal? Turnamel krambol. Krambol? Oh, krambol itu nih. Bisa, krambol bisa? Ya, bisa, orang. Kunaon tuh bisa? Bisa, kan? Orang kan, iya. Pan ke hadiahna di Bapak Haji. Haji Bapak Yogita. Eta 40 juta. Jang beli HP, ayang. Arek ngiluan mah? Hah? Itu bisa, orang. Itu bisa. Perjuangan itu panjang ayang, merena. Kan dengan rekan-rekan itu kemarin. Dengan rekan-rekan itu? Rekan-rekan itu yang mana ini, teh? Kamu, teh? Iya, teh. Kemahanya. Bisa kan itu, orang, teh. Jadi kiu. Jadi bisa jual non bisa di etalah sing tarik ngomong sing tarik jadi kieu mah ya agamen teh geger awewe gimana teh oh nanti keur fokus mikiran awewe dan paspor urang tadi can naon dan paspor can paspor dan paspor can paspor nyokot duit terus nyokot duit pakai paspornya terus buka duit tuh kemarin tuh jadi iraha buka duitnya kira-kira iraha setor lah setor heula nyetoran naon nyokot duit nyetoran nyokot duit kumaha nyetoran nyokot duit ke awewe pak dibikin ke awewe jang meli balanya meli ya meren jeroannya jeroan awewe baju beli baju ungkul oh baju kan melikin ke awewe dibelikin ayo duitnya di mana? Di awewe. Ayeuna pasporna aya duitan teu? Na pasporna aya duitan teu? Oh, duitan. Terus kumaha tuh meulina? Kamari kan cenengkeun ke si Neng kemarin teh ngomong si Neng kemarin teh ngomong ke jana budakna digebukan wae ke budakna oh si Neng teh geus boga budak budakna teh budakan ini ya tuh hari kitu mamrina gara-gara ge awal kan eta teh jengkel urang teh ah jadi rudet jadi da jadi rudet oh rudet aya nama oh tah rudet heula cenah aya namanya pokona nama berarti engke pokona nama penting tanding ngiluan kudu semangat jang ayang oke teh oke pan ngala duit meureun jang ayang jadi rudet gitu jadi rudet jang meuli Pampers sok resepin awewe mah dibere Pampers mah. Telepon lah angkat lah telepon. Eta telepon angkat. Karunya teleponan wae ta tadi arek-arek di arek beresan nya ayang atuh. Angkat heula. Ngaco wae. Ngaganggu nya. Angkat heula lah urang beresan heula ieu mah. Eta telepon heula angkat. Ngaco ini ngaco. Ngaco naon nu ngaco? Ieu teh. Naonna? Kipotna. Oh, kipotna ngaco. Aduh, ripu HP teh. Tinggalikeun atuh foto ayangna. Tah, urang tinggalikeun lah kali itu. Oh, iya foto ayangna, guys. Tinggali. Ih, pokona mah. Gelis pisan pokona mah. Kitu nya. Bating ke penting mah urang ngadu karambol. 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 Ramo. Ya, ramo. Main utek itu tah. Tutup atuh tutup.
Sekian gitu. Sekian video. Video. Kali ini. Kali ini. Nah, see you. See you. Di video. See you. Di video. Video. Yang lainnya. Yang lainnya. Oh, dadah tuh dadah. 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 Dadah.